kasih emak. Ya si mata. Ayo si emak. Ku abi di geruan halanya. Abi jakeun gitu. Ah kasih emak ribut jeung abi ayeuna gitu. Penasaran pisan. Ya jeung aing goblok. Tong si emak ribut anjing. Ieu abi jakeun kasih emak urang hayang ribut pisan ya. Kamagila gitu buru, hayang ribut pisan sekalian we balap gitu. Wabi di geruan mangulanya. Ujang sok. Kedap. Aing teu ngomong jeung siputnya hampur aya he. Siakan aing. Siak usut anjing. Nu ci kunaon anjing urat arat tuh hayang anjing mah. Si sartut liur yeuh. Heuh si tutut teh. Naon imane udah adat ku naon? Si emak wani mah tuh si emak, aya kawan imah. Naon aing penasaran jeung si emak. Nyekot aing, nyekot aing. Naon, naon ngomong naon maneh? Bin ku naon marah-marah. Ngalabok ku cubung maneh. Nyek mah jeung si Iting gelut cenah mah. Aing teh teu mah tadi Udin ngomong. Si Udin nantangan nyanutnya bener teu? Heeh, mah. Udin benar. Angkat si kene. Asli mah tadi teh jadi ieu naon sih ngaranna teh nantang cenah. Ka ieu naon sih ngaranna teh kasih mah penasaran aing mah sih si mah. Astagfirullah. Brother. Asli mah urang mah tengah wadul mah tadi si Udin nantang. Sia Iting. Sia Iting. Pindah sia pindah. Sih punah pindah naon emane? Udin benar teh. Mak, cik si emak cina gelut cina. Aing segera di kawat orang nama. Astagfirullah. Itu bohong. Nyanyutnya. Udin. Udin, kona Udin teh nganggap kak mate hindung. Kuma si Udin teh. Tadi mas lah mana? Mana si mas? Kuaing ngajak ribut muntuk kuaing di. Diajak balap cina. Kikioan, nonton kikioan. Sia, Iting, sia. Itu nama pelek yang sia. Entu. Sia. Entuh, aing bantu naon. Oh, nu keuting anjing bau atuh. Oh, ai sia. Sia. Eta mah sia, goblok. Entuh mah. Entuh mah urang saksina mah. Atuh, saksina tuh si Sanu tuh. Eta mah geus sia anjing. Entuh, atuh. Bohong mah. Entuh. Gede wadul sih mah. Tadi teh aing anjing teh ada jauh goblok. Din, din, din. Bener saha eta nu nantang emak teh atuh. Kang, kan ngomong si Iting mah. Saorang sama warna. Jadi kieu mah nya. Tadi teh nurnya mimiti asup. Sena mana si mama gila teh lah aing penasaran gitu. Ku aing teungeul sena muntuk ku aing ngajak balap gitu. Si Udin mah. Anu benar. Benar. Urang bilang ku atuh bieu balik pengajian mah. Ngabohong. Mawar geus, mawar. Si aja aing geus diadu jeung aing geus asup. Entu mah tadi serius mah ngomong gitu wanian cek aing teh si Udin teh sopan pisan. Sopan ningang ka kolot imah nya pamana mah ka kolot. Eta pamana nu ningang ka kolot. Ka kolot atuh saleh aing ka badak mana deui mah naonnya apa eta. Siak aneh. Kecewa Udin. Kecewa mah. Hei. Parah aing. Eta mah geus nyawaan anya. Mah aing mah teu deuh anjing mun deukeut geus diluluh ku aing mun geus deukeut diluluh ku aing Iting. Jadi kieu tadi teh cenah aing mah cenah da Suditing papanggih si Magila asa nyebut kitu mah. Da urang bingung atuh mah. Parah pisan eta mah. Iya, Ting, iya aing geus bae ngasih emak geus sadakeun haji aing mah. Aing da tadi nya nu dia, da tadi. Padahal mah tadi teh Udin teh sadakeun emak. Oh, bohong. Nya Udin teh tadi teh tos ngadokeun emak si naik haji cenah amin cepat teh tos ngadokeun bener-bener. Tapi teh maaf itu ngajak ributnya. Eta mah tukangeun mah, tukangeun si goblok teh. Tukangeun mah ka gogoreng. Asli. Ya Iting sia, Iting sia. Entu si Iting mah urang teh tadi urang biasa ya. Tanya atas sanut mah abi mah aya saksi sanut sok. Mana cik si Magila teh mana cik sia Iting aing geus kana eta keur ciri aing keureuh ciri aing. Oh, sok ayeuna. Cicuir aing keur ku Sia Iting. Tong geus sima aing sima baik, aing sima baik. Bohong. Sama Din, sama abong aing sima jadi ngomongna teh kitu. Aing tadi mah anjing kok ka widi parah. Goreng sereng geus mah. Ya, kelama nya. Ku Sia Iting, neuh ku Sia. Mah geus sima gila teh jeung Kisaha. Tuh.
Lain mah tadi mahnya si emaknya letik cenah di kacamata si emak patong cenah anjing parah eta mah asli rujit sama kieu sana ah rujit sana eta mah rujit sana kurudung beureum mamantes maneh maman Jawa ganti cenah mah kitu pajang lo parah mah si Udin parah mah kana sia cabeul kobir teuing mah urang bingung naha bisa-bisana kitu Udin teu nyangka urang mah aslina. Orangnya mah, orangnya te, non te tarima gitu emaknya. Sangat orang gitu. Sok iya banyak non jeng emak gitu nya. Berbaik-baik lah gitu nya selama iya. Yang iya si Udin ngomong gitu, anjing non maksud jeng hal itu. Mager rewas gitu mah. Rewas mah, tau lah. Sedih mah nih kali. Ngomong mah aik, tadi sudah. Anjing sudah kurudung berem rujit sudah gitu. Nyebut gitu. Benar Udin, Udin benar ya pak. Ini jeng senja. Duh, kok kata tega kieu mah asli lah aing cai teh. Ah, dulu. Kasihan Udin orang aing. Sanut mah jadi saksi. Sanut jadi sia eta mah Udin. Orang mah ieu totona urang. Saksi urang bohong, balik. Pingah sahai di gerakan nanti dia. Parah cai itu mak makana tadi tu cai itu. Kamu nepi kadi nantang balap na eta mak. Jangan tamak Udin. Udin mak itu tadi ngabela kam mate. Sorry mak, kau mak tanggapan mak si Udin. Tanggapan mawe aib sok. Kecewa pisan nantu mak. Mata geus nganggap Udin teh anak. Sia eta kali, sia. Bae mau sia, tah eta sia. Aya screen recordna ge mah bisa rek dibere mah. Aya. Aya, aya sia eta geus aing. Si si iya benar-benar mah aslina mah si para berit aslina ieu mah. Jadi nanti kitu mah pembelaan nanti ngadat geuning mah tadi salahkeun. Oh, mikir atuh sanot cai teh. Mikir atuh ciri ai tuh nejak pika anjing. Naon? Nah jol kieu nurnya. Itu. Tama tadi mah mah percis mah nantangna juga kieu. Mana si mak sana? Wai ngajak ribut sana diajak balap sana. Sua ruji tetap kurudung bareum sana. Memakai daster maman Jawa. Eta we ayo cenah mah bajuna teh wadoi. Oh. Maledek kitu. Ah sia aing. Teh. Sia tah. Siar si Wan itu kangen wae babah. Wan itu kangen wae sia mah ji. Wan itu aing diusul ku aing diusul sia ka mana giting masih ku sia aing mah. Nah, urusan aja aing nyam jam mah. Mana mah minta ka aing giting. Jadi mus ngomong nama jeung emak ada urang mah geus rek cicing eta emak urang mah. Kalem ting dia nya mun sakeun nyerang mah aing geus rek ngiluan atuh. Asli nu calutak pisan sieun. Calutak anjing sia merek abdi giting dan kene jeung aing di aduh. Tong kasih itu, wae kain sok wali mah. Oh sok sanut sih yang aing itu sanut, ku aing masih yang ku siapa? Kecewa. Nah, onju ngomong sia-sia padahal mana anjing jelas-jelas. Riwu sih mah aslina. Aduh ngomong nahu kain ini sah, aduh ngomong nahu, aduh ngawacot nahu sah, aduh ngawacot nahu sia, itu masih magilah tadi aduh, cina. Tuh anjing nah sanut saksina aing ngomong gitu tuh si Iting sanut ente ai si Iting mah si Udin urang we mah tadi si Udin si cek si Udin si Udin ya imah barang mimiti cenah sia nah sia mana anjing cenah si mama teh goblok cenah ayo we eta kitu asli teh tadi sedih kadengena ge mah urang mah salaku deukeut mah tari mama kok mama digoreng-goreng orang tangan dehena langsung kan kala si cilang mana cili ayah ayah aduk mobil pohara ma pohara aktif mama tadi hadapun mama gak ngalus-alus tukang kan emak ngomong ke ngajak keribut ngajak balap ngarek siya iti ngarek. Oh!
Makanya tidinya cain teh orang geus mulai teris pe ka si Udin. Nah, kieu-kieu teuing ka ma. Udin. Ya mah ku ama. Ma erek ngageroan anak mah cika nanyakeun heula nya bener teu. Kalem tahan emosi mah, anu ngomong ngasih iting mak, ya ku merek dikerahkan kabe anak-anak merek dititah nyerang serang mas, setuju mak serang emang, bayi antepkan malah serang si iting mak, serang si iting, serang nah anjing nyerang aiknya nyerang mah mana ya tuh Aisya si iting mau salah nganal dulu aku aing saksina kabar aneh, gagasya sanungut gagasya aja si iting mak. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. Stand right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when parah din mane euy. Bener-bener din mane euy, bener-bener siap. Nuh, sehat nuh. Alhamdulillah tuhnya. Alhamdulillah. Kok oh, siapa pengen siat ini? Naon mana yang ngomong naon? Ini mana? Punten. Jang si ma mana aing panasaran yang ribut sabubukna. Jang si ma mana mama gila teh aing hayang sabubukna jeung aing. Lain abi nu ngomong na, lain abi nu ngomong na, lain abi nu ngomong na ta. Abi. Abi bade milarian tadi ngaledek si ma sok saha nu jujur. Abi naon? Abi mantel da. Abi, geus kieu, mak bejakeun. Ujang kan dinya ngaranana. Ujang. Bejakeun ka si Mas sampeukeun janjian jeung aing di dieu rek ribut kitu. Tah, Jang, saksina Jang. Sok bejakeun. Sok bejakeun aing ngawasieun, Bisi teu kuat. Abi bejakeun namanya. Bejakeun. Aing panasaran, sok aing panasaran ka si Mas sok. Lain Jang, bejakeun. Aya beja cenah si Mak kitu kieu urang teu geuna si Iting geus urang bae. Si hulu bae. Jeung aing kitu carana mah bermasalah kan. Heeh, sok. Bejakeun ka si Mak panasaran hayang ribut kitu, Bro, cek aing. Saksina ah, saksina tong jeung aing ah, cek si Iting tah. Mana Nut mana si Mati lah aing panasaran pisan ya. Kalem ting dinin ting. Udah aing. Dihantem ku aing anjing ke cara mana Nut. Sabar. Aing panasaran pisan euy. Sabar ting. Soalnya dirinya ulah waktu ku dirinya ku di dia kelawe bae. Oh enggak sih. Si Uren tadi ngajak keribut kau mah. Ah, dikiranya mah. Dengarkan Aisyah, he. Kalau tak. Wadah oli.
Udin. Udin. Bikin sih krebi peti anjing. Asal gas ini tinggi. Anu bang saya mak. Udin. Gua mak abis ngerokok mau gua naik haji. Mak mak kecewa kau Udin. Mak kecewa pisan kau Udin. Parah mah. Tadi kieu mah jadi carita nanti si Udin teh mapaskan time mah tadi ka WC heula sakedap. Nah, ngomongkeun si Ma anjing mana lah panasaran aing hayang saronde jeung si Ma lah gitu kan. Aing ngomong si urang. Oh. Sosoan sia ini. Kurudung bareung mah sos. Kecewa Udin. Oh, kena opatan lah, tapi bener curi gitu. Curi, curi. 2,000 years later. Tadi mah asli, urang weh sebagai saksi, mah urang itu ngeneh. Cik di nyumbang, nyekil. Mah percaya kasanud mah, mah percaya kasanud mah. Terus oke mah, tadi tuh si Ezekiel. Pepe lagi juga jeker. Percaya mah. Jelma keri. Ngomong si Sanud, cik. Ngomong nanti kia, sama ibu nanti karbu-karbukan, mak. Cik, ayo tis, nah. Mana sih, mak lah, aing penasaran, nah. Sosokan, anjing konten motor. Wah, aing diajak balap gate pejet, nah. Gitu, mak. Sabar ini, gitu, mak. Si banget-banget nanti disarwakin juga spakbor repo, dikitukin, mak. Dilegegen. Udin bener ngajak balap? Ente ma, abis ente nyampe lapisan ma, abis kedua dosa sama, abis suka dosen ma naon te ma, si iti naon nak kaya, cing bangkrut ku aing. Ya kita bakar aing dah, miskin dah si iti ma ku aing dah, kena miskin dah, aing. Jadi memang gitu ma rewas orangnya gitu nah si Udin kiki-kiki nyanudnya. Tadi bener, pas ma pundung kan tadi keluar, si Udin ngomong kendai, ari kia. Benar-benar. Guys, meren mah namanya nyaho berarti mah. Ya, awak mah meren. Harapna meren mah kudu kumaha-kumaha na jadi. Nya ka Udin teh kan mainna nya. Urang apa mah urang mah teh ka Udin teh nyaana pisan panya sudah diomong ke mamanya. Nyaana pisan mama kasih Udin mah. Bener mah urang percaya lah di antara anak-anak mah anu 4167 redu pan eta nu paling nyaa pan si Udin. Tapi mun tukangan ternyata kitu mah. Iya, Ting, anu. Geus bae mah hapus ya ti kakak mah lah, geus. Tong ribet lah loba kene na. Leuwih. Leuwih eceuk ti para si padua ieu si. Anjing digeran dipiceun ku nu tere bagong. Kali. Mending nangane mah ieu mah ieu mah geus mah huntu jiga noken as. Bubutan gagal. Terus kajen yang anda ya mah. Udin kecewa bener lah mama. Teingat tak kuat din lah. Mata gesnya ah kau Udin teh. Kita karek rek. Karena tadi teh Udin teh yang motor RX King. Kumata rek dibawakan din. Rek dibawakan bana unggul. Kumata kak Ima Udin. Tuh kurang kumahanya. Kurang kumahanya anak. Angger din si mama. Walaupun kumahnya seperti kumah-kumah tapi tidak angger. Mamanya Din kemana? Nah, pisan jadi kolot mah Din. Kan kelakuan mana sia oli samping. Mentil ban emang kieu mah. Ampuraeun nya mah. Mun ieu teh bubutan can beres jadi kieu ngaco. Genting lah uyos sering. Ya, cepah punten mah cara nama lah. Bawantun gitu nya. Nya ucap lampa di segala rupa anak. So kita tadi naon sana inung terenu ima pelit anjing sama mate pelit ke aing mah goblok pisan gitu mah. Da atuh kumaha deui gitu mah nya. Padahal mah kurang naon mah bro-bro mah. Ku aing benton anjing sia ku aing ieu teh nagen ya Allah abi bukan usaha naon teh si mah ya Allah. Nagen ci dicabut nyawa si ieu teh. Aing ya Allah. Kok kitu sia babal. Ulah kitu pamali. Ente din bohong, din bohong, din bohong, din bohong. Pika, lo sih siapa kajian PK aja ngaing? Eh, ya Allah, tongsok ngadawa kajian PK aja ngaing, anjing. Sia turun, ente sia turun. So, anjing, kok aing dicabut untuk sia, goblok. Mak, kok abis biasa yang mau bereskan nasi.